Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi laylam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma fassalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Amma ba'd, ayyuhal hadirun, usikum wa nafsi bitaqwallahi wa ta'atihi faqad fazal muttaqun. فقد قال تعالى في كتابه العزيز الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. وَمَن يُعَظِّمْ شَعَائِرَ اللَّهِ فَإِنَّهَا مِن تَقْوَى الْقُلُوبِ. وَقَالَ أَيْضًا: وَمَنْ أَعْرَضَ عَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ أَعْمَى. Qala rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basyira. Shadaqallahul azim. Langkung tipayun mangga urang sadaya, urang sami-sami sasarengan manjatkeun puji kalih syukur, urang panjatkeun kanu kagunganana nyatana dat Allah Rabbul Ghafur. Alhamdulillah, dugi ka detik ieu saah ieu urang sadaya ku Allah Subhanahu wa taala dipaparin yuswa. Moga-moga sadaya nu hadir ditambih-tambih yuswana ku Allah, amin amin ya rabbal. Alhamdulillah, dugi ka detik ieu wengi ieu anu bahagia, urang sadaya ku Allah dipaparin kasehatan. Moga-moga sadaya nu hadir ditambih-tambih kasehatanana, amin ya rabbal. Alhamdulillah, urang sadaya ku Allah dikersakeun dugi ka detik ieu saat ieu Allah mersakeun ka urang sadaya sehingga urang tiasa ngalaksanakeun kana sebahagian parentah pantenna. Buktosna ibadah nu dikaitkeun sinareng pangaosan sekaligus seja ta'ziman wa takriman, ngagungkeun sinareng ngamulyakeun kana diisrokeunana sareng dimi'rajkeunana junjunan urang sadaya, yakni Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala ngalungsurkeun istiqomah ka urang sadaya, amin ya rabbal alamin. Rahmat
Rahmat salam salamina mugi tetep dilimpah curahkeun ka paduka agung junjunan urang sadaya yakni Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Teu khilaf ka kula wargina sinereung ka para sahabatna sareng ka sadaya nu sami taraat turut tumut kana jaran mantenna dugi ka urang sadaya. Moga-moga urang sadaya jaga di yaumil akhir kaangkeun umat mantenna oge kenging syafaat anu khusus di mantenna amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah daramang sadaya abdi upami ngaos di Bandung sok diukur ku cai sabab taranyanak jam upami cai seep beres ngaos ngan ieu bingung ieu cai gelas di baradag ari aing rek jam sabaraha beresna ieu ngaji. Allahu Akbar. Banten lembur sawah hebat luar biasa. Sohakeun nu dipihormat pengatur waktu pengantar acara, nu dipihormat para alim ulama, para kiai, para ajengan, para satib kori-koriah, anu dipihormat aparatur pemerintah setempat, tigawin Pak Camat, Pak Lurah, Pak RW, Pak RT anu kupripados sangat dipihormat. Oke, alhamdulillah dihadiri ku Bapak Babinsa, oke Bapak Dewan, oke sadayana moal tiasa disebat hiji-hiji, moga-moga sadayana kenging ridho Allah subhanahu wa ta'ala amin ya rabbal alamin. Ku ayana ieu pangaosan moga-moga ieu lembur sawah ieu tambih-tambih barokah amin ya rabbal alamin. Anu sok kakantun nu dihormati tukang son di mana-mana, nu dihormat tukang son, mudah-mudahan sarira panjang yuswa amin. Alhamdulillah oke ka rekan-rekan di ormas anu parantos ngajemput pribados di alun-alun nuhun kaset, mudah-mudahan aranjeunna ti ormas FPI ditambih-tambih barokah musian amin ya rabbal alamin. Ieu bingung diuk teh sok urang luruskeun heula supados sempurna ieu pangaosan candak paniatan anu sae sadayana, supados ieu pangaosan sae mungguh urang, sae mungguh Allah subhanahu wa ta'ala. Yuk bil barkah urang sami-sami maoskeun kalimah thayyibah. Ieu abdi nyarita kieu ku Sunda ka hartos. Alhamdulillah semangat ya aduh. Pada seluruh pangaosan muasil kalimah thayyibah abdi heulanya Bismillahirrahmanirrahim. Kedah ngiring sadayana insya Allah. La ilaha illallah La ilaha illallah. La
ilaha illallah. La matluba illallah. La ilaha illallah. La maksuda illallah. Bismillahi tawakkalna ala Allah. La hawla wa la quwwata illa billah. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim. Astaghfirullahal azim wa atubu ilaih. Para ibu miwah para bapak hadirin hadirat sadaya sepuh anom anu ku pribadi sangat dipihormat, mangga orang langsung baik karena materi pengawasan. Naon sababna upami sumping sasih rojaban, sumping bulan muludan, sumping bulan muharraman. Naon sababna? Hiji, dina eta bulan aya sosok makhluk Allah anu paling mulia, walaradana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulut diperingati sabab tepat lahirna junjunan. Rojab diperingati sabab Isra Mi'rajna junjunan. Muharram diperingati sabab hijrahna junjunan. Maka dina pengawasan ieu kedah lurus tinggawitan sampai akhir, tujuan urang sadaya teu aya sanes hoyong kenging mardatillah. Di dieu kieu ayeuna urang tapak damel Allah. Ulangi, di dieu kieu urang ayeuna sadaya tapak damel Gusti Allah. Saha ari Allah? Allah anu parantos nyiptakeun bumi langit katut saeusina termasuk urang. Allah anu parantos ngahirupkeun urang tina teu aya jadi aya. Allah anu parantos ngatur rizki ka urang sadaya. Maka saur santri kade rek migawe hiji perkara kudu sing alus niat. Di dieu kieu urang ayeuna tapak damel Allah, teu aya karunia ti Allah, teu aya kersaling Allah urang moal aya di dieu.
Jadi jelas detik ieu menit ieu urang parantos kenging panggiring ti Allah kangge ngalaksanakeun salah sawios parentahanana ieu pangaosan. Naon sababna urang pangna dilaksanakeun? La ma'buda illallah. Pangna ku urang dilaksanakeun teu aya sanes urang sejapakti ka mantena Allah Subhanahu wa taala. Pangna dilaksanakeun ku urang sadaya ieu pangaosan margi perintah Allah Subhanahu wa taala, la matluba illallah, sabab ieu perintah Allah. Hayang naon atuh urang arangkat ti masing-masing kana ieu tempat, teu aya nu dipikahoyong tujuan hanya satu, urang hoyong kenging ridho na Gusti Allah. Moga-moga sadaya nu hadir kenging ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Pangna diperingati hadirin sadaya sasi Rajab atanapi nusok disebut PHPI peringatan Hari Besar Islam, mulut-muludan Rajab-Rajaban, Muharram-Muharraman, sebab bulan Rajab, bulan Maulud, bulan Muharram itu salah sawios syiar Allah. Naon hartina syiar Allah? Ciri-ciri agama Allah. Maka ku Allah diuningakeun wa may yu'atim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Waman jeung sabai jelema anu parantos ngagungkeun kana syiar Allah, tawis eta jalma ti jajaran anu takwa hatena ka Allah Subhanahu wa taala. Moga-moga ku diayakeun ieu ku panitia katutrengnrengan sadaya, urang ku Allah sing kacatet jalmi anu takwa hatena ka Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Anu baris dibahas ku pribados dinawang ieu kalimat sya'airallah, wa may yu'azzim sya'airallah. Wa man jeung sabe jelema, man bisa mufrad, man bisa tasniyah, man bisa jamak, kakurung ku kalimat man. Sahabe jelema nu ngagungkeun kana syiar Allah, maka eta jalma tawis anu takwa hatena. Kalimat sya'airallah, kalimat sya'airallah sebagian ulama tafsir ngamaknaan ayat 3 nu wajib kurang diagungkeun, nu wajib kurang dimuliakeun di antawisna syiar Allah 3. Naon hartina syiar ciri agama Allah? Anu 3 yang pertama nu wajib diagungkeun ku urang sadaya sebagai umat Islam adalah syiar nu bentukna makani. Naon cenah? Kompak. Naon cenah? Syiar Allah diantara anu wajib kurang diagungkeun dimuliakeun adalah syiar makani. Anu kadua, anu wajib kurang diagungkeun serta dimuliakeun syiar Allah anu bentukna zamani. Nu kadua naon? Anu katilu anu wajib kurang diagungkeun syiar Allah, ciri agama Allah anu bentukna insani. Nu kahiji makani, nu kadua, nu katilu loh iya jelema loba banget nih. Terus di mana Rajaban? Apa sih perusahaan Rajaban? Tilu makani, zamani, insani. Ayo kompak. Makani, zamani, insani. Oke, naon hartina makani, naon hartina zamani, naon hartina insani. Hartina makani adalah tempat, hartina zamani adalah waktu, hartina insani adalah manusia,
nu wajib kurang diagungkan sebagai umat Islam, maka muliakanlah, agungkanlah yang namanya makani, artinya tempat, zamani artinya waktu, insani artinya manusia. Timbul pertanyaan, Kiai, tempat nu mana anu kurang wajib diagungkan, waktu nu mana nu wajib kurang diagungkan, manusia nu mana nu kurang nu wajib diagungkan. Walaranana hadirin sadaya, makani artina tempat nu wajib kurang diagungkan. Salah sawios pidau Allah dina Al-Quran, dina surah Al-Baqarah, dina tengah-tengah ayat kalimat fawalli wajhaka satrul masjidil, apal haram namanya. Jadi itu wajib kurang diagungkan, wajib kurang dimakmurkan. Syiar Allah nu bentukna tempat adalah masjid. Kenapa masjid kurang kudu diagungkan, kudu dimuliakan? Sebab masjid ku Allah parantos diagungkan, dimuliakan. Kajian sealam dunia jelema mereka hinakan masjid, kulantaran ku Allah geus diagungkan, maka agunglah yang namanya masjid. Pakai apa diantaranya alasan masjid harus kita makmurkan dan harus kita agungkan dan harus kita muliakan? Alasan pertama adalah ulama menafsirkan huruf masjid itu ada 4. Tolong dibantu. Yang pertama ditulis dengan huruf Arab, huruf adalah mim. Yang kedua adalah huruf sin. Yang ketiga ada huruf jim. Yang keempat adalah huruf dal. Maka dirangkailah menjadi kalimat masjid. Syiar Allah anu bentukna tempat anu wajib diagungkan adalah masjid, karena mim mengartikan adalah magfirah. Tempat yang paling utama memohon ampun kepada Allah adalah di masjid. Yang kedua huruf sin. Masjid salah satu syiar Allah anu bentuk dan tempat adalah sin, mengartikan ulama adalah sa'adatun fid daruin. Lamun ibu bapak para pemuda pamudi anu hadir sadaya di dia khususna hoyong kengeng kabagjaan di dua tempat dunia dan akhirat, harus sering-sering masuk ke masjid. Tentunya yang paling utama adalah sholat Saya tanya di sini lemur sawah yang sangat hebat, kalau duhur asar yang berjamaah penuh? Jawab yang jujur, jangan tambah dosa. Kalau di sini berjamaah di masjid duhur asar dan seterusnya penuh? Jawab penuh. Alhamdulillah. Lihat, kalau di Bandung di Majalaya, subhanallah, saya nggak bohong nih. Kalau nggak percaya, lihat kalau berjamaah di saya di Bandung Majalaya, kalau duhur itu semuanya masjid penuh, asal hari Jumat itu penuh. Betul? Nanti akan bahasa hikmah daripada berjamaah. Sa'adatun fid darain artinya kebahagiaan dua tempat dunia dan akhirat, sering masuk masjid. Yang ketiga, masjid pangna kurang kudu diagungkan, dimuliakan adalah huruf jim. Jihadun nafsi. Jim itu adalah mengartikan untuk merangi hawa nafsu. Lamun orang ayeuna keur kagoda ku nafsu syaitan, maka cepat ambil air wudhu, masuk masjid. Yang paling hebat lagi huruf yang terakhir adalah dal. Dafatun lil mu'minin. Dal mengartikan adalah akan menjadi nanti di akhirat kendaraan bagi orang yang meninggalnya membawa iman dan Islam. Nanti masjid inilah yang akan menjadi kendaraan menuju surga. Amin ya rabbal. Maka masjid adalah syiar Allah anu bentukna tempat. Wahai umat Islam, wahai orang yang beriman, makmurkanlah masjid, karena ini masjid adalah syiar Allah, ciri agama Allah. Betul? Jangan coba-coba menghina masjid, karena masjid sudah diagungkan sama Allah. Lihat di kota suci Mekah, setiap penjuru berbondong-bondong
semuanya mengagungkan masjid karena masjid udah diagungkan dan dimuliakan oleh Allah. Kajian masjid ukuran anak kecil 2 ke 3 meter, masjid tetap agung. Cirina agung masjid. Siapa berani orang bawa sendal ke masjid? Gak ada. Laras tak? Bener tak? Lamun ayat jelema bawa sendal ke masjid omean otakna. Apalagi sekarang yang namanya syiar Allah, ciri-ciri agama Allah. Kata santri al-alamat la tuhdabu abadan, ciri salilana tong dilengitkeun. Mulai sekarang udah banyak orang ingin menghilangkan ciri-ciri kemakmuran masjid, ciri-ciri agama. Naudzubillah min. Ini sekarang udah mulai orang ingin menghilangkan ciri-ciri agama Allah. Barangkali siapapun mereka yang ingin menghilangkan ciri-ciri agama Allah, naudzubillah, kita jangan harap mungkin suatu saat akan turun adab Allah. Kalau orang sudah menghilangkan ciri-ciri kemajuan agama Allah. Halo, halo, Bu, Ibu. Jadi di mah lamun ditaros ibu kah? Ai di dieu kumaha mun disaurang? Ibu. Si hoi. Bapak. Lamun bapak kalau di Bandung kulan. Lamun ditanya buka. Coba kompak, Ibu. Bapak. Ibu. Bapak. Yang pertama tadi kudu diagungkan ciri. Dia kalau ciri sama ciri ya. Nanti orang yang tidak menghilangkan ciri akan bahagia. Orang yang tidak menghilangkan ciri akan bangga. Orang tidak menghilangkan ciri akan mulia. Orang tidak menghilangkan ciri akan mulia. Mata ciri tong dilengitkeun sabab ciri berharga. Saja manu ngagungkeun kana ciri agama Allah. Kahiji hatena bakal takwa, nu kadua bakal bahagia, bakal berharga di hadapan Allah sabab ciri yang akan menjadi berharga di hadapan Allah. Mata kula sok dilalengitkeun ciri. Ibu-ibu di sini payunya payu. Terang payu. Ari payu teh. Payu, ari payu teh. Kunaon ibu payu? Sabab aya ciri. Matak ibu kade lamun hayang payu, hayang berharga tong dilengitkeun cirina. Lamun ibu-ibu para wanita geus leungit cirina, wah payu. Di antaranya ibu-ibu payu sabab aya ciri, di antarana ciri di ibu-ibu pangna payu aya ieu. Aya ieu. Naon ieu ngaranna? Susu. Nah ini antara, awas jangan dihilangkan. Tuluy lamun hayang payu kade ciri ibu tong dileungitkeun. Taya di antarana. Ibu pangna payu sababoga ciri tong dileungitkeun ciri lamun hayang berharga. Sok kulantaran ciri berharga, kalau di Majalaya di Bandung ciri berharga seorang istri adalah ini pinarip. Kalau bahasa Bandung, kalau di dia naon? Oh, baik susu ya tuh di dia mah. Itu kan lagi bulan Ramadan sebentar lagi kan, itu di jalan Anjar itu sok aya maremaan dagang. Itu para anak muda, istri-istri anak muda masuk ke kerumunan orang-orang. Karena ini berharga, pasti begini. Jarang kieu. Gede, pasti kieu. Karena ini berharga. Bapak pangna payu ka istri sabab bapak-bapak boga ciri. Betul? Naon anu aya di bapak ciri tong dileungitkeun. Kontol mana maksudnya? Tong dileungitkeun, bo. Aya lalaki jangkung gede, wah kasep. Tapi eueuh cirian daek moal tong dileungitkeun. Walaupun ibu
Saya mah udah tua nih, 50 tahun, 60 tahun, tetep walaupun udah tua, ciri tong dilengitkeun kudu aya. Cenah geus kempes, kutangan, pakai kutang. Kan ada dua, ada kutang, ada BH. Lamun BH mah yang keras-keras itu, pakai walaupun udah tua supaya kelihatan cirinya. Padahal dalamnya gak apa-apa, pakai, karena itu ciri. Tapi jangan sekali-kali ibu-ibu di sini pakai kutang kalau di Majalaya. Apa sih bedanya kutang? Yang kutang mah itu kada lembek-lembek gitu. Jadi kadang kalau pakai kutang cirinya nggak kelihatan. Oh kutang-kutang, ayo huluna merejel ke hadap. Ulang elo jika anak orang sapi. Tapi lumayan, tong dilengitkan. Lumayan itu ciri berharga. Makanya jangan salah. Kalau nanti bapak-bapak udah umur 50 tahun, 60 tahun, pas istrinya udah tua kan, itu penarapnya udah kempes, biarin. Nanti juga bapak akan mengerjakannya. Bapak di sini, tong bicarakan, bapak itu hebat, takut nggak ada cirinya. Diamin aja. Oh ada. Panggilnya ya. Makanya ciri tong dilengitkan, sabab ciri berharga. Masjid adalah syiar Allah, ciri agama Allah. Maka bangunlah masjid. Orang yang membangun masjid, udah jelas kan? Man bana lillahi masjidan banallahu baitan fil jannah. Barang siapa yang membangun masjid, maka akan diberi bangunan di surga. Kusurun fil jannah, maka akan diberi gedung di dalam surga. Amin. Ya Rabbal alamin. Maka makmurkanlah masjid dengan sholat berjamaah. Saya tanya, ulangi lagi, banyak yang berjamaah di sini? Ya Bu, kalau ibu datang ke saya ke Majalaya, nah tadi kebetulan di sini ada Pak Otong nih. Subhanallah, Pak Otong luar biasa, bagus. Hidup Pak Otong. Ini diantara penggerak masjid ala Pak Haji Subur. Hidup Pak Haji Subur. Hidup Pak Dewan. Gini, saya tanya, Pak Kiai dari mana? Saya dari Majalaya, dari Panyadap. Kata Pak Otong, saya juga dari Panyadap, Majalaya. Loh, tapi kayak agak kenal ya? Oh iya, pas tadi saya pancak kaki. Luar biasa, Pak Otong itu luar biasa. Betul dia dari Majalaya, Panyadap, Bandung. Setelah pancak kaki, ternyata Pak Otong itu ibunya Pak Otong dengan ibunya saya itu sama perempuan. Takbir. Luar biasa itu, Masya Allah. Makanya saya bebas-bebas baik ngaji di dia. Nah sebabnya ayah Pak Otong kurang lembur. Yang kedua, anu wajib kurang diagungkan, dimakmurkan teh syiar Allah anu bentukna zamani. Naon cenah? Pak Kiai, apa arti zamani? Arti zamani itu adalah waktu. Yang pertama wajib diagungkan teh lu bangsa tempat, diantaranya masjid, majelis taklim, pondok-pondok pesantren. Yang kedua waktu yang kita harus agungkan dan muliakan. Waktu nu mana? Diantaranya ini Rajab. Ini waktu Rajab datang, waktu Rajaban semua betul. Di sini semuanya pada senang Rajaban betul. Semuanya senang muludan betul. Kenapa enggak senang? Semuanya isinya ngaji-ngaji doang loh. Kenapa dicari? Jangan. Semuanya isinya ngaji loh. Waktu, apalagi waktu sholat. Ini yang kita harus agungkan dan muliakan. Begitu datang waktu sholat, ayo semuanya kita sholat. Rajab ini adalah memperingati sholat. Rajab ini adalah memperingati sholat. Karena sholat hasil daripada Isra Mi'raj. Hasilnya adalah sholat. Ibu bapak hadirin sadaya, abdi kantos mendak keterangan dina kitab Nasoiul Ibad. Di situ ada orang yang bertanya kepada Abdullah bin Abbas. Ini pentingnya sholat nih. Rajab memperingati sholat. Abdullah bin Abbas, saya ingin bertanya. Kata Abdullah, silahkan. Saya akan menanyakan yang pertama, ma khairul ayyami.
hari poe ayat 7 poe ayat 7 poe naon tilu 7 anu pangsae anu kedua Abdullah menjawab dan yang menanyakan tentang bulan. Abdullah bin Abbas, bulan apa yang paling hebat? Ma khairus syuhur? Abdullah menjawab, wa khairus syuhur syahrul Ramadan. Yang ketiga, wa ma khairul akmal? Abdullah bin Abbas, amal apa yang terbaik? Amal itu kan banyak. Amal apa yang terbaik? Abdullah spontanitas menjawab, amal yang terbaik adalah as-salatul khamsa li waqtiha. Orang yang mendirikan salat 5 waktu tepat dengan waktunya, itu yang namanya amal yang paling terbaik adalah salat. Yang pertama, naroskeun poe naon nupang alusna. Abdullah menjawab, wa khairul ayyami yaumul jum'ah. Naon sababna poe 7 Jumaah kalebet pangsaena poe? Li'annahu sayyidul ayyami, sabab Jumaah adalah raja na poe. Yang kedua, bulan 12. Bulan naon anu pangsaena? Walaran Abdullah bin Abbas adalah bulan suci Ramadan. Moga-moga ini semuanya membalik ke Ramadan sampai bulan Ramadan, amin ya Rabbal. Apa Abdullah bin Abbas? Bulan 12 yang paling baik adalah Ramadan. Alasannya apa? Kata Abdullah bin Abbas, wa fihi siyamul wajib. Sabab dina bulan suci Ramadan aya puasa wajib, juga aya Lailatul Qadar, tepat diturunkannya Al-Qur'an. Maka kata Abdullah bin Abbas, versi saya yang bulan yang 12 yang paling hebat itu adalah bulan suci Ramadan. Subhanallah. Yang ketiga, amal. Wa ma khairul akmal? Ma khairul akmal? Abdullah bin Abbas, amal ini banyak nih. Amal banyak. Amal apa? Amal apa yang terbaik? Walaran Abdullah bin Abbas, amal nu paling sae adalah sholat nu 5 waktu tepat dina waktuna. Eta keterangan padewan keterangan anu eta pang alusna poe naon Jumaah, pang alusna bulan Ramadan, pang alusna amal sholat sampai ke Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Dugi ke Sayyidina Ali. Gimana pendapat Ali? Ali, hari apa yang terbaik? Versi Sayyidina Ali luar biasa lagi. Versi saya, kata Sayyidina Ali, hari yang terbaik hari waktu meninggal membawa iman dan Islam. Itu hari yang paling terbaik. Bulan yang terbaik, kata Sayyidina Ali, adalah bulan yang dipakai tobat dan istighfar. Amal yang terbaik apa, Ali? Versi Sayyidina Ali, amal yang terbaik adalah amal yang diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Masya Allah, hebat, luar biasa. Itu versi Sayyidina Ali. Maka yang pertama kita harus agungkan dan muliakan yang namanya masjid. Yang kedua harus kita agungkan dan muliakan yang namanya waktu. Halo Bu, ini para pemuda-pemudi, ingat, ini kita hidup di dunia ini tidak akan lama. Hidup di dunia ini sebentar. Mualami ibu bapak orang hidup di alam dunia, saur Kanjeng Rasul hidup di alam dunia mah baina sitin nama sab'in. Umat kami di akhir zaman umur rata-rata 60 jeung 70 tahun, itu rata-rata udah meninggal. Maka kesempatan ini mangpang mengpeng orang diberi umur anungan sakedeung ieu, yuk kita manfaatkan umur ieu dianggo berbakti alias ibadah ka Gusti Allah. Yuk kita bulan ini jadikan bulan penuh istighfar. Astagfirullah. Kompak semuanya, kompak. Astagfirullah. Rabbi zidni wa wafiqni. 'Ala ma tuhibbu wa tarda.
yalbasuha. Izin minum dulu Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Ieu lain cai herang jeung naon teh? Cai herang jeung kopi susu. Orang lembur sawah mah paling ahli ibadah, pasti akan menjawab kalau saya tanya. Urang lemur sawah Banten terang teu bentena kopi sareng susu terang. Leres terang. Ari kopi, ari susu. Betul, ari kopi mah hideung ngan di Bandung mah sakaterang abdi. Betul, kopi mah hideung, ari susu mah hideung huluna wungkul. Nah, pakai apal. Nu terakhir adalah syiar anu bentukna insani. Awas bisi poho, tilu kan tadi nu wajib diagungkeun teh tilu, hiji makani, dua tilu. Pakai apa arti insani? Jawabannya manusia. Manusia nu mana? Nu kurang kudu diagungkeun, nu kudu dimuliakeun teh. Walaranana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa mereka harus dimuliakan, diagungkan? Karena Allah pun memuliakan kepada beliau. Ku agung-agungna, ku mulia-muliana Kangjeng Nabi, Pak. Jumlah Nabi 124.000 Nabi anu parantos kawarin, anu wajib dikanyaokeun 25, tetap Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beliau adalah rajanya. Mana gelarnya? Sayyidul Anbiya. Nabi Muhammad adalah rajana Nabi. Rasul 313, tetap Nabi Muhammad sebagai raja. Mana buktinya? Sayyidil Mursalin, Sayyidina para rasul, rajana para rasul, beliau Nabi Muhammad. Bagaimana kalau dibandingkan dengan makhluk sadunia? Tetap Nabi Muhammad paling mulia, paling afdol semuanya makhluk. Mana gelarnya? Afdolul makhluqat, Sayyidul khalaik. Nabi Muhammad adalah Sayyidna para manusia dan Sayyidna atau rajanya para makhluk. Maka pantas jeung payus kurang diagungkeun, dimuliakeun. Kenapa? Ini harus mengerti nih, harus mengerti, semuanya harus mengerti nih. Tadinya maaf, nih Pak Adi harus mengerti, Pak Adi atau Pak Lurah ya, maaf. Sebetulnya asal-asalna lain ngagungkeun mulutna, lain ngagungkeun rojabna, lain ngagungkeun muharramna. Ngan mulut jeung rojab eta mah kacanak agung. Ku agungna Kangjeng Rasul. Da ari jalma mah kumaha deukeut teh. Diperingati rojab di mana-mana. Bukan mengagungkan bulannya, tetapi di dalamnya ada sosok makhluk yang termulia adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka bulan pun kabawa agung, kabawa mulia. Geuning ku panitia di lembur sawah dia diayakan. Ini sengaja diadakan supaya urang kacanak agung, kacanak mulia, ku agungna kemuliaan junjungan urang sadaya. Amin. Ya Rabbal. Ini semuanya yang hadir moga-moga ahli surga. Amin. Cinta Nabi, cinta. Allahumma barik lana fi rojaba wa sya'bana wa balighna ramadana wa hasil ma. Ayo kompak semuanya, bantuin saya. Allahumma barik lana fi rojaba wa sya'bana wa balighna ramadana. Salatullah salamullah ala taha rasulillah
semoga mendapat syafaat khusus dari baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Teraskeun nu katilu syiar Allah anu wajib kurang diagungkeun dimuliakeun teh syiar insani du bentukna manusia walaranana manusia nu mana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saha deui wa ala alihi anu kurang wajib diagungkeun teh kulawargana Kangjeng Nabi wa ashabi sareng sahabat-sahabatna Kangjeng Nabi wa tabi'in atba'ut tabi'in sareng jami anu taat turut ka aranjeunna bediana para kiai para ulama wajib kita muliakan. Amin ya rabbal. Ibu-ibu bapak-bapak sadayana urang bisa jampe wudu jampe salat ti para ulama ti para kiai ti sepuh-sepuh urang maka agungkan muliakan kiai. Jangan sekali-kali orang menghina Nabi, jangan sekali-kali orang menghina ulama, jangan sekali-kali menyepelekan para kiai, para ustaz. Nanti akan turun azab dari Allah. Naudzubillah. Amin. Takbir. Itulah. Lihat Indonesia. Sayati zamanun ala ummati yafirruna minal ulama fayabtalihimullahu bitalathati baliyatin. Saur Kangjeng Rasul bakal datang hiji zaman kaumat kami kabur di para ulama. Artinya kabur daripada ulama, tidak mau mendengarkan pepatah ulama, tidak mau mendengarkan nasihat daripada ulama. Maka orang siapapun yang berani kabur dari para ulama, Allah akan menurunkan balai tiga. Yang pertama anu kabur di para ulama, Allah rek alusukeun balai. Nomor kahiji yarfa'ullahu barakata min kasbihim, Allah rek aleungitkeun barokah kasabna, leungit barokah kasabna. Loh ya iya, ini Masya Allah. Kalau saya lihat di kampung sawah Banten ini luar biasa. Kalau saya lihat di kampung saya ngeri Pak. Ini kelihatan berkahnya dari Allah luar biasa ya Allah. Karena di sini takdimnya kepada ulama hebat luar biasa, maka kelihatan berkah daerahnya. Saya tadi siang jalan-jalan ke depan kalau lalu luar biasa. Ini Banten kota Resik dan kota Persik, alhamdulillah. Orang-orangnya semua para soleh-soleh, amin. Ya Rabbal Alamin. Ini awas, lamun jama geus kabur ti para ulama, Allah lek alusukeun balai tilu. Hiji bakal dileungitkeun barokah kasabna. Semua negara, semua dunia mengatakan Indonesia negara subur. Tapi saat ini kurang kealaman ayeuna kok subur tapi agak susah ya, betul? Ini jangan-jangan ada sebahagian orang menghina ulama nih. Karena kata Allah, zaman kabur daripada ulama akan menurunkan balai yang pertama, leungit barokah kasabna. Betul Bu? Subhanallah, negeri tercinta Indonesia ini ya Allah. Semoga dengan permasalahannya cepat selesai. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Ini saya sudah tidak mau mendengar nih. Kalau lihat di berita-berita di televisi atau di media-media, ya Allah saya ngeri. Jadi lamun ningali TV teh asa bungahna nyeri, padewan nyeri HTT-nya anu ditingali teh rakyat jeung rakyat anu sangsara ya Allah. Tapi luar biasa kalau di kampung sawah ini dengan bibirnya padewan luar biasa. Semuanya dimudahkan rezekinya semuanya, amin. Diberkahkan rezekinya semuanya, amin. Tapi jangan coba-coba menghina ulama, jangan coba-coba menyepelekan kiai, karena beliau adalah warasatul anbiya. Urang teh pan bisa A B C D ketiburu urang, baheula jangan kita sepelekan ulama. Masya Allah. Jadi nu wajib diagungkeun teh adalah Kangjeng Rasul, sahabat kulawargina, sahabatna sareng duriah-duriahna para habaib. Itu semuanya kita harus muliakan karena dialah yang estafet mengajarkan agama Islam kepada kita. Dalam kitab Syuhul Iman, wahub nabiyyaka thumma azim qadrahu wa bkhal bidinika ma yurabika ma samu. Wahub jeung kudu mika cinta anjeun nabiyaka ka nabi anjeun summa azim kuluy kudu ngagungkeun anjeun qadrahu kana kapangkatan Kangjeng Nabi. Itu diperintah kita harus mengagungkan dan memuliakan Nabi. Kenapa Nabi harus diagungkan dan dimuliakan? Ya Pak Ibu, lamun Kangjeng Rasul terlahir ke alam dunia duka rek nyepeng agama naon urang, sabab nu dipegang urang agama Islam itu cikal bakal Kangjeng Rasul salamet hijrah di Mekah ke Madinah.
Urang can tentu bisa baca Quran sabab cikal bakalna Al-Quran Kangjeng Rasul. Sabab Quran dinusulkan di bulan suci Ramadan, tepat 17 Ramadan yang disebut nuzulul Quran itu kepada mereka, kepada beliau Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kita harus agungkan muliakan Nabi. Lagi-lagi sholat. Ini Rajab adalah memperingati sholat. Maka mohon maaf, jangan coba-coba atau sekali-kali sholat itu dikatakan adalah oleh-oleh. Saya mendengar di Bandung ada yang menceritakan sholat itu adalah oleh-oleh dari Isra Mi'raj. Saya kurang setuju nih kalau sholat disebut oleh-oleh. Di sini apa oleh-oleh? Di dia teh naon oleh-oleh? Nah, biasa ari oleh-oleh mah dahareunnya. Lamun uih ti Garut oleh-olehna, lamun uih ti Sumedang oleh-olehna, lamun uih ti Cianjur oleh-olehna, arapa kana dahareun mah. Loh, kok ayeuna Rajab Isra Mi'raj disebut oleh-oleh salat? Ari oleh-oleh mah contoh tauco. Saya ini kurang senang dengan tauco, tapi jangan dihina, tinggal-tinggalkan karena saya tidak senang tauco. Kalau sholat disebut oleh-oleh, wah ini gimana ini? Wah saya nggak senang sholat nih, karena disebut oleh-oleh itu. Ari sholat mah, ari senang, tersenang itu magis kepastian ke umat Islam disebut sholat. Ibu bapak sakingnya anak Kangjeng Rasul ka umatna. Begitu, lihat ini. Ya Bu, ini latar belakang ya, latar belakang Isra Mi'raj ini. Bainama Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hijri indal baiti muttaji'an id atahu Jibril wa Mikail wa malakul akhar. Halo. Ini sebentar lagi saya beres nih, dengerin. Kangjeng Rasul dina pirang-pirang waktu Kangjeng Rasul bae nama Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hijri. Kangjeng Rasul nuju di hijir Ismail. Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hijri indal baiti dicaketin Baitullah. Awas. Ini terakhir nih. Nuju naon Kangjeng Rasul di hijir Ismail caket Baitullah muttajian. Kangjeng Rasul nuju ebok bobok nyangigir. Kunaon Kangjeng Rasul teh muni epok nyangikir. Na taun eta Kangjeng Rasul nuju dipaparin sedih. Kunaon Kangjeng Rasul sedih? Salah sawios aya nu ngajelaskeun na taun eta Kangjeng Rasul dikantun kudu ngarorokna Abu Thalib meninggalna teu mawa iman. Kangjeng Rasul sedih. Na taun eta Kangjeng Rasul sedih sebelum Isra Mi'raj sabab dikantun ku putrana Sayyid Qasim. Kangjeng Rasul sedih. Loh, kenapa Rasul sedih? Rasul memang manusia tapi laisa kal basar. Muhammadun basyarun laisa kal basari. Muhammad teh jami ngan beda jeung jami biasa, laisa kal basar. Kangjeng Rasul teh kal hajari, Kangjeng Rasul sapertos batu. Urang oge batu. Kangjeng Rasul batuna inten berlian. Urang oge batu, urang mah batuna batu. Maka mukhalafah. Laisa kal basar, Kangjeng Rasul manusia. Ngan laisa kal basar beda jeung manusia biasa. Oh, berarti Kangjeng Rasul manusia luar biasa, urang mah jami biasa di luar. Luar biasa. Nah tadi ayat anu disebut Kangjeng Rasul sedih sabab Kangjeng Rasul kasifatan ku sifat a'radul basariyah. Mana anu disebut a'rad basariyah? Ayat di Kangjeng Rasul sifat bangsa kemanusiaan. Contohna Kangjeng Rasul bobo urang oge, Kangjeng Rasul tuang urang oge, Kangjeng Rasul nikah urang oge. Ngan eta sadayana mukhalafah. Artinya beda.
bobo Kangjeng Rasul bakal beda jeung bobona urang, tuang Kangjeng Rasul bakal beda jeung tuangna urang, malah nikahna Kangjeng Rasul ge bakal beda jeung nikahna urang. Nah kumaha perbedaanana? Kangjeng Rasul upami bobo socana merem ngan manahna zikir ka Allah. Cik ari urang mun urang bobo panon perem ari mana keret batas gitu. Itu perbedaannya, mukhalafahnya. Kangjeng Rasul tuang, urangnya tuang. Ari Kangjeng Rasul nuju tuang, nuju enak, nuju raos, buru-buru berhenti. Ari urang lamun tuang nuju raos berhenti apa lanjut? Berhenti apa lanjut? Bedanya beda, mukhalafah. Allahu Akbar. Hadirin sekalian, ibu bapak hadirin rahimakumullah, maka perlu diagungkan, dimuliakan sosok Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan keluarganya, para sahabatnya, para tabi'in, juga para duriyahnya, para habaib itu harus dimuliakan. Kita kembali kepada sholat. Sholat itu bukan oleh-oleh. Kangjeng Rasul, awas Bilin Ismail Indal Baiti caketan Baitullah nuju ebong sedih kenal tadi teh in atahu Jibril wa Mikail, itu atas perintah Allah. Wahai Jibril, turun kamu ke bumi. Tuh di Mekah ayah hamba kami saur Allah anjeunna nuju sedih saur Allah lempeng naki canak kadieu urang bubungah sabab anjeun keur sedih. Kunaon di bubungahna? Ku salat. Maka Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menurut dina kitab Bainama nuju ebok yang igir sumping malaikat Jibril, nuju ebok jauh dicandak kacaketeun sumur Jam-Jam. Begitu sampai ke sumur Jam-Jam nemu kitab Bainama, Kanjeng Rasul langsung dibelah dadanya, langsung dibersihan manahna. Setelah itu langsung diberi ilmu, hikmah, keyakinan, keimanan dari bokor yang itu wadahnya dari emas, langsung dipinuhan. Mata Kanjeng Rasul hadirin sadayana anjeunna teu pernah belajar tapi ilmuna nyagara ngalaut teu pernah belajar, maka disebut Sayyidil Ummiyi, Nabiyil Ummiyi. Nabiyil Ummiyi itu nabi bukan ummiyi bodoh, tapi nabi tidak pernah belajar tapi ilmunya nyagara banyak, luar biasa. Gak pernah dengar, pernah ibu pernah ibu dengar di pengajian nabi pernah ke TK, pernah belajar di TK nabi pernah dengar gak? Nabi lagi kecilnya pernah dengar gak belajar di Fuad PAUD pernah dengar gak? Enggak. Pernah ke SD pernah dengar gak? Enggak. Nabi tidak pernah belajar tapi ilmunya nyagara. Itu kehebatannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka disebut Nabiyul Ummiyi. Ummiyi di situ Nabi tidak pernah belajar tapi luar biasa. Maka sifatnya yang wajib sidik, amanah, tabligh, patanah. Ini sebenarnya apa nih? Apa sifat yang ada di Nabi sebenarnya apa? Yang wajib ada berapa? 4. Yang mual ada berapa? 4. Yang wajib sidik, amanah, tabligh, patanah. Yang kedua mustahil di Rasul, kidim, khianat, kitman, bilada. Yang satu itu yang menang di Rasul itu arad basariyah. Kita harus tahu itu Nabi. Sifatnya seperti itulah. Ibu-ibu bapak hadirin sadaya, hasilnya setelah Rasul dibersihkan hatinya lalu naik karena kendaraan surga, namanya itu buraq. Itu dalam kitab Bainama. Halo. Hari buraq teh naonnya? Hari buraq teh numutkeun dina kitab Bainama da batu neng tutumpakan buraq teh. Tutumpakan buraq teh di jannati di surga. Hari rupana buraq teh kumaha abyadun bodas. Hari gedena segede kumaha jangkung, sakumaha jangkungna tawilun. Jangkung paukul himar madunal bigo. Jadi buraq itu adalah bodas dedeganana saluhuran himar sarapan bigol. Itu kendaraan surga. Saat atas itu Kanjeng Rasul diberi sihan manana ditutupkeun deui ku malaikat, langsung naik ke buraq. Halo, awas. Naik ke buraq. Begitu naik pasaru berangkat
Yahwi kalawan gancang. Jadi bayangkan Isra di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa lewat beberapa negara. Kanjeng Rasul naik kiber sarta buruk diiringi atau didampingi malaikat Jibril dan Mikail dan malaikat yang lainnya. Ibu-ibu buruk ditumpahkan Rasul sampai di Madian, di tanah Thayyibah. Naik lagi lalu turun di Madian. Setelah di Madian naik lagi di Gunung Tursina. Setelah di Gunung Tursina naik lagi sampai di Betalahmin. Kencang banget itu kendaraan surga. Maka dalam Al-Quran subhanalladzi asra, bukan saro tapi asra. Kita jangan mang-mang lagi, jangan ragu lagi. Kita yakin Rasul Isra Mi'raj, yakin? Percaya kita? Percaya. Oh, Abu Bakar Siddiq juga dia yang paling pertama membenarkan Rasul setelah Isra Mi'raj. Ibu gancangnya luar biasa. Setelah itu sampai naik langit 1, 2 sampai 7 lewat rob-rob mustawan sampai Sidratil Muntaha. Itu hasilnya adalah sholat. Ini sholat nih. Sholat asalnya 50 waktu, Pak. Oh, sholatnya asalnya 50 waktu. Sholat 50 waktu anu ayeuna dipadukan ke anjeun-anjeun ka urang 5 waktu, asalna 50 waktu. Tuluy naik turun nawar Kangjeng Rasul. Kata Nabi Musa Muhammad dipanggil oleh Allah, leres diperintah naon salat sabaraha 50 waktu. Muhammad nawar dikurangan 10, nawar lagi dikurangan 10, tinggal 40, tinggal 30, tinggal 20, tinggal 10, setengah 10. Muhammad nawar deui ka itu entong 10 waktu. Naon sababna? Saya tanya, kata Nabi Musa, Muhammad cinta ke umatmu, saya cinta. Kalau kamu cinta kepada umatmu, maka kurangi lagi sholat. Tidak 10 waktu, dikurangi lagi jadi 5. Kenapa Rasul sampai berulang-ulang? Karena saking cintanya kepada umatnya. Kata Rasul, sieun teuing umat kaula loba dina neraka gara-gara teu kuatkeun sholat. Maka berusaha saking cintanya kepada umatnya, dari 50 waktu sampai sapeting alhamdulillah dipadukeun sholat. Khususnya ka urang sebagai umat Islam 5 waktu. Alhamdulillah. Hei, hari sholat sawaktuna sabaraha jam? Ingat, sholat sawaktu ya taruh 10 menitnya. Bu, sholatnya 10 menit, 10 menit sholatnya. Diberi hirup ku Allah sampai sabeting 24 jam. Dipakai mayun ke Allah lewat sholat hanya 10 menit sewaktu kali 5, 10 kali 5, 50 menit. Sedangkan diberi hirup ku Allah 24 jam sampai sabeting. Dipakai mayun ke Allah lewat sholat dengan 50 menit bisa jam-jam aja. Sok ayeuna 24 jam dicokot 50 menit tak sesa hirup dipakai naon. Iya pan hirup lain orang, hirup titipan di Allah, sehat lain orang titipan di Allah. Maka harus benar-benar kita mendirikan sholat. Karena kata Abdullah bin Abbas, wa ma khairul a'mal, Abdullah, ma khairul amal, amal apa anu panghebat-hebatna adalah sholat 5 waktu. Naon alasanana sholat harus 5 waktu? Kata Abdullah bin Abbas, karena sholat adalah abwabul a'mal, sholatnya pintu amal. Wa idza futihatis sholat futihat sairul amal. Dimana jama beres sholatna beres amal nu sejena. Wa idza sudah sairul amal, maka dimana ruksak sholatna ruksak amal nu sejena. Maka para ibu, para pasangan, perhatikan yang namanya sholat. Allahu akbar. Halo. Urang parantos ngadegikeun sholat, alhamdulillah. Jujur. Ibu, bapak sadaya, atos terang namina sholat. Wih, atos terang namina sholat. Lamun sholat cek lugot ad-du'a, kadar-kadar ngadua. Yuk kita Rajab ini tahu yang namanya sholat, kita bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim.
Ayo kompak. Bismillahirrahmanirrahim. Ngaran salat. Ayo kompak. Ngaran salat. Aqwalun wa af'alun muftatahatun betakbir wa muhtatamatun betaslim ucapan jeung pagawean nu dimimitian ku takbiratul ihram ditungtungan ku awe salam. Itu ngaran salat. Kita perhatikan, lamun sholat ayeuna sampai sabeting sawaktuna ayeuna 10 menit, berarti 5 waktu 50 menit. Coba lamun sholat 5 menit, 5 kali 5 25 menit. Piraku ngarasa rugi eta waktu dipakai mayun kalau lewat sholat 25 menit. Oh menunggu jago mampu sholatnya 2 menit. Eta kabayang sholat 2 menit, 2 kali 5 10 menit. Maka yuk kita dirikan sholat, insya Allah dengan berkah sholat semuanya lembur akan dapat berkah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini sholat. Ibu bapak hadirin hadirat rahimakumullah, yang paling akhir ini mohon menjadi doa. Bu, ibu, Allah merintah ke malaikat Jibril turun kamu ka bumi ku Allah kauninga. Ye urang ayeuna di dieu kadangu ku Allah, kauninga ku Allah, urang keur ibadah ka anjeunna. Tah Allah merintah ke malaikat Jibril turun kamu ka bumi tuh di lemur sawah aya nu keur ngariung kalanasan ngariung nate keur ibadah. Jibril turun kamu ka bumi tuh di lemur sawah aya nu keur ngariung kalanasan ngariung nate keur ibadah ka kami lewat memperingati Isra Mi'raj. Allah marintah ka malaikat Jibril turun Jibril ka lemur sawah. Saur malaikat Jibril, ya Allah ya Rabb siap kumaha kitu ieu paparin ti kami kaistimewaan keur nu ngariung ayeuna di dieu. Moga-moga kapimilih kurang sadaya. Saur Allah Jibril, cokotan dosa-dosa jelema anu keur ngariung di eta tempat baris dihampura ku kami. Amin ya rabbal. Anu kadua katingali nu ngariung di dieu aya anu keur rada bingung jeung susah, cokot ka bingung ka susahna gante ku kabunga. Saur Allah katingali nu ngariung di dieu baroga kahayang boga rencana boga cita-cita. Saur Allah Jibril, kabulkeun rencanana, kabulkeun cita-citanya. Moga-moga naon rupi nu dipikahoyong ku urang dikabul ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini riungan yang sangat penuh dengan berkah Allah. Ibu terang teu, ibu hoyong barokah, hoyong barokah, hoyong rahmat, hoyong fadilah. Ai barokah naon? Rata-rata jelma hoyong karena barokah ngan teu apa naon arti barokah. Kalau dalam kitab barokah itu ziyadatul khair. Artinya barokah teh tambah-tambah kehadian. Abdi yakin di dia sadaya bakal gaduh kehadian. Anu kadua hoyong rahmat, hoyong eusina rahmat kamurahan jeung kasayan di Allah. Ari hartina fadilah khairul katsir, nyaeta kehadian anu loba. Abdi ngagaduhan keyakinan insyaallah riungan ieu penuh dengan berkah dan rahmat Allah dengan penuh dengan fadilahnya. Amin ya rabbal alamin. Ari sholat teh kudu make ilmu. Wa kullu man bi ghairi ilmi ya'malu amaluhu mardudatun la tuqbalu. Sakur jalma ibadah teh jeung ilmuna amalna teh ditolak teu ditarima. Ari sholat teh kudu make ilmu. Ulah jika diabdi di ditu di kampung meureun meunang rutinan, ai rutinan teh jadi sireum. Naon jadi sireum mun rutinan teh di sisi bari peureum. Beureun sadenge-dengena be. Ya Allah, mata kade ulah peureum bahaya. Bu, Ibu, Bapak, ibadah sholat teh kudu make ilmu. Di antarana pan sholat teh kudu aya syarat,
sabariji syaratna 8 di madhab Imam Asy-Syafi'i. Syarat salat teh 8. Ibu aya rukun salat sabariji. Halo. Osok sarula. Aya rukun salat sabariji. Ayat 17. Syarat salat 8, rukun salat 17, batal salat 14, udur salat 2. Syarat nu 8 kudu aya kabeh, rukun nu 17 kudu aya kabeh, batal salat nu 14 hiji ge ulah aya. Ieu keur ngadirikeun salat kudu make ilmu. Di antarana pangbatalan salat ngobrol itu kan batal ke salat ngobrol, walau hafal sanajan sahuruf ngobrolnya sekecap tetep batal salat. Kejadian di lemur abdi orang Tasik, ini orang Tasik nih, kelahiran Tasik Malaya, saya tinggal di Majalaya Bandung. Itu kan di kampung masjid nanti pakai palupuh panggung, masjidnya ayah di kampung masih ayah lagi. Itu ayah pameget opatan tos rutinan cek dina rutinan teh kade lamun sholat ulah ngobrol batal. Hiji waktu tos pengajian beres duhur langsung masjid tajuk disebut teh musola tajuk lebet sholat eta tajukna panggung ku palupuh. Nah eta mah pas sholat Allahu Akbar tuluy ruku tuluy sujud kulantaran ku palupuh sujud palupuhna carang. Ari pas imam mah aya sajadahan ngan geus butut. Ai makmum nu tiluan eueuh sajadahan palumpuna cara keur sujud. Ari keur sujud teh meureun nu di tukang mah bari noong ka kolong. Ari cek usa urang ulu nog entog ditojer ku imam ulah ngomong ai keur salat batal langtung deui ruku deui sujud deui pan 4 rakaat duhur nu kadua sudah sidik aya heueuh tilu nog lage cek imam sia cek aing salat tong ngobrol batal ditejeh bukit tarik aing cek nu katilu untung aing mah teu ngomong teu batal cik kira-kira eta salat beres teu ti imam jeung makmum teu beres salatna sabab teu make ilmu jelas kudu make ilmu naon sih hikmah salat. Masya Allah hadirin sadaya, ingat ini yang sangat pedih luar biasa. Hayam bersyukur kepada Allah. Cek hayam ya Allah abdi alhamdulillah dijadikan hayam. Abdi mah dijadikan hayam daging lagi ngunah. Lamun dibakar jadi bakar ayam, lamun disate ayam, lamun diopor ayam, lamun dipais ayam. Alhamdulillah cek hayam. Kuring mah daging na ngeunah malah dipakai rajaban aya lagi geus siap. Kuring mah entong daging nak nog nage payu leres. Alhamdulillah kuring mah manfaat cek hayam daging nog ka bulu-bulu nage payu malah ka tai nage hayam mah payu. Tuh di abdi di Pangalengan pasea ku tai hayam keur gemuk leres teh. Aya bejana anu maseakeun tai lemur sawah. Da ada. Nuhun kuring mah cek hayam dijadikan hayam serba ngeunah. Gusti nuhun teh dijadikan ucing. Kadengean ku ucing, naon ya? Euing mah untung teh jadi maneh cing. Euing cek ucing syukuran ka Allah. Naon syukur maneh nyage kuring ucing teu ngeunah dagingna. Da eueuh bejana mun dibakar ucing. Lamun disate ucing, lamun dipais ucing. Eueuh bejana leres da. Tapi kuring cek kucing alhamdulillah uing mah dijadikan ucing dina dijadikan ucing nage kuring cek hayam teu bisa salat cek ucing teu bisa ngaji kuring mah dikukut ku jelema malah diperhatikeun daharna. Untung cek kucing teh abdi teu dijadikan anjing kadengean ku anjing naon cing kieu nying abdi mah syukur can dijadikan kucing teu dijadikan maneh nying aing ge bersyukur cek anjing tina pada kuring najis mughalladah anu berat hukumanana kuring bersyukur masih dikukut ku jelema sanajan ayeuna peuting kaibunan berang kapanasan tapi diperhatikeun daharna cek anjing kuring sanajan dagingna najis nuhun Gusti abdi jadi kokok henteu dijadikan babi kadengeun ku babi naon nying iya babi kuring mah syukur
naon kuring mah nya ge cenah ayeuna najis sarua jeung maneh ngan kuring mah dikukut ku jelema diperhatikan dahanna barang pentingna coba ari maneh nying cek babi kuring ge bersyukur alhamdulillah dijadikan babi cicing di gunung cicing di lawang dengan daharan susunukan Gusti nuhun dijadikan babi nuhun untung cek babi kuring teu dijadikan jelema nu tinggal salat cek babi kuring mah paeh ge bilatungan jadi taneuh tapi lamun jalma tinggal salat di akhirat jadi balitungan di hadapan Allah. Nah ini makanya kade hati-hati yang namanya sholat. As-salatu ibaduddin, sholat tetihanna agama. As-salatu ababul amal, sholat pintuna amal. As-salatu ummul ibadah, sholat indungna ibadah. Maka sholat. Terakhir Allah mengingatkan di Al-Quran surah Toha, wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka wa nasuruhu yaumal qiyamati a'ma qala rabbi lima sartani a'ma wa qad kuntu basira. Wa man jeung sabe jalma a'rada anu ngabalieur an dzikrillah tina eling ka Allah fa inna lahu ma'isyatan dhanka jalma anu ngabalieur di dunya tina eling ka Allah di dunya bakal diberi hirup rupa wa nahsuruhu yaumal qiyamati a'ma jeung bakal digiringkeun dikumpulkeun poe kiamat a'ma bari kayang lolong. Lamun jalma geus berani ngabalieur kana dikir eling ka Allah di dunia rupa di akhirat lolong. Naudzubillah ben. Kenapa wa man a'rada an dzikri didinya tafsir ulama yang pertama salat. Maka dalam Al-Quran as-salatu lidzikri, salat pikeun eling ka Allah, lain salat cukup ku eling, salat pikeun eling ka Allah. Maka jadikanlah salat nu lima waktu nyaeta kanggo mengingat Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, zikri itu adalah amar ma'ruf nahyal munkar. Itu zikri sajama nu ngabalieur tina salat. Jalma bakal diberi hirup rupak di dunia, di akhirat tolong. Jalma nu ngabalieur tina amar ma'ruf nahi munkar, di dunia rupak, di akhirat tolong. Zikri anu katilu adalah tauhid. Jalma anu ngabalieur tina tauhid di dunyana, di dunia rupak, di akhirat tolong. Karena ada kalimat afdhalu zikri la ilaha illallah. Masya Allah. Ya jika nama ayeuna jalma geus loba nu ngabalieur tina eling ka Allah. Mungkin bae khususna di negara urang loba keneh jalma nu can ngadeurikeun salat. Maka tong aneh hadirin sadayana estafet bencana di mana-mana bertubi-tubi tong aneh. Naon sababna loba nu ngundang. Siapa mereka anu ngundang bencana musibah di mana-mana saling berganti? Dialah orang anu ngabalieur tina eling ka Allah. Di antaranya banyak orang yang meninggalkan salat, di antaranya orang yang benci kepada ulama. Itu di antaranya mereka yang mengundang adalah adab atau teguran dari Allah bencana dan seterusnya. Betul apa betul? Allahu Akbar. Coba kemarin kejadian terus-terusan estafet bencana longsor di mana-mana, gempa bumi di mana-mana. Ya Allah, kenapa ini terjadi? Ini Indonesia, negeri tercinta. Ya Allah, mayoritas muslim tapi ini terjadi seperti begini. Hirup ya Allah, apa binasa heureut, sempit. Nya kamari-kamari di dieu kumaha minyak harese henteu. Ulu nyawa hehe sarua di ditu ge. Kumaha di dieu tahu tempe hese henteu. Atuh moal aya ayeuna nya. Ya, ieu jalma anu geus loba ngabalieur tina eling ka Allah. Lamun jalma ngabalieur tina salat, rupak hirup di dunia, di akhirat tolong. Lamun jalma ngabalieur tina amar ma'ruf nahi munkar di dunia, rupak hirup di dunia, di akhirat tolong. Jalma ngabalieur ena tina tauhid, rupak di dunia, di akhirat tolong. Naudzubillah tsumma naudzubillah. Maka jadikanlah kita orang berzikir kepada Allah. Maka Allah memerintahkan kita harus banyak-banyaklah zikir kepada Allah. Ayo kita zikir. Zikir bisa dalam lisan, bisa pakai lisan. Zikir bisa pakai hati. Zikir bisa pakai anggota badan. Zikir pakai lisan disebut zikrul lisan. Ayo kita bacakan Quran, di antaranya zikir kepada Allah, baca Al-Quran. Ibu sok baca Quran. Alhamdulillah. So, ayeuna tas salat nu diperingati ayeuna salat. Dah henteu lami henteu. Sok bacakeun we salat teu lami bacakeun Quran minimal bu saayat 2 ayat mah. Ibu tos natepan, bapak tos natepan duhur.
beres natepan assalamualaikum warahmatullahi as'alukal jannah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, minara bacakeun Quran. Dah kita pedoman umat Islam adalah Al-Quran. Cek ibu teh a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa billahi mulku samawati wal ard wallahu ala kulli syai'in qadir. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin li ulil albab alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. So tos duhur teh bacakeun aya sejak Al-Qur'an teu lami 3 ayat. Tos duhur pan ada jeda sampai asar, beres tepan asar kita orang muslim bacakan Quran sakedik bae saayat 2 ayat, beres tepan asar bismillahirrahmanirrahim. Wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma qala rabbi lima syartani a'ma wa qad kuntu basira. Shadaqallahul adzim. Baca eta itu umat Islam sampai maghrib, baca sampai maghrib minimal 2-3 ayat. Lalu geus dugi ka maghrib, beres na tepan maghrib bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Beres maghrib 2-3 ayat boleh sampai ka isya sebelum tidur pas tepan isya baca Quran ulah kosong. Bisa orang tidak baca Quran geus dugi teh ka isya sebelum tidur baca lagi ayat suci Al-Qur'an. Bismillahirrahmanirrahim. Walaqad dara'na li jahannama katsiran minal jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Luar biasa kita dibacakan setelah sholat ayat suci Al-Quran. Oh sok meraca Quran tara. Alhamdulillah. Maka Quran begitu dibaca syafi'an, Quran dibaca akan memberikan syafaat mungkin di hari kiamat. Paling akhir para ibu para bapak sadaya abdi ngeri kejadian-kejadian anu ayeuna. Allahu Akbar. Tapi begitu saya masuk Rangkas Bitung, hati saya merasa lega karena banyak orang yang begitu baik di sini, luar biasa. Zikir pakai lisan, baca ayat suci Al-Quran. Zikir pakai hati yang namanya tafakur. Sok bu, urang kudu sing jongjon ibadah ke Allah. Bu, bapak, urang hirup dihirupkeun ku Allah, dibere panon jeung paningalna, dibere cepil jeung pangdengena, dibere sampean jeung lengkahna, dibere panangan jeung kepatna, dipaparin lisan jeung ngobrolna. Ieu teh nikmat di Gusti Allah. Cek Allah eta kanikmatan ti kami sadaya, mana syukur anjeun ka kami. Allah ngadau dina Al-Quran jelema diberi kanikmatan anu geus moal bisa kahitung kurang, tapi cek Allah qalilan ma tashkurun, saeutik pisan jelema nu syukuranana. Ya Allah, moga-moga anu ngariung di dieu tingawitan panitia sareng sadayana para tokoh agama. Ya Allah, anu calik di dieu para pamudana para pamudina murang kali sing kalebet jalmi anu syukur ka Allah. Amin ya rabbal sholat. Matak ari sholat
Urang kudu apa ilmu nate panu tadi ucapan pagawean di mimitian ku takbiratul ihram ditutungan ku awe salam. Di ditu mah loba nu teu hafal cara ketertiban salat. Ibu lamun beres salat di dia sarua kieu teh Allahumma inni a'udzubika min adzabil qabr wa min adzabin nar. Sami. Wa min fitnatil mahya wa min fitnatil masih. Tuluy beres salat terus gitu. Assalamualaikum warahmatullah cekap sakitu. Assalamualaikum warahmatullah cekap. Malah makruh lamun dipake make wabarakatuh teu meunang da salat fardu salat sunat cekap assalamualaikum warahmatullah. Tapi lamun nyolatan mayit mah justru disunatkeun make wabarakatuh. Takbir nu kahiji nyolatan mayit. Lamun mayitna pamaget usolli ala hadal mayit. Lamun mayitna istri usolli ala hadihil mayitati. Lamun istri arba rakaatin arba takbiratin pada kifayatin lillahi taala Allahu akbar nyalatan mayita Allahu akbar. Takbir pertama baca naon? Baca Fatih. Awas jadi ilmu. Ibu osok ngariring nyalatan mayit dia ibu-ibu. Oh iya was teu naon di mana nyakeun we. Tah gitu. Takbir nu kahiji Allahu akbar baca Fatih. Ilmu tak anu kadua Allahu akbar baca sholawat. Takbir katilu baca doa. Mun pamagat Allah maghfirlahu warhamhu wafihi wafanhu lamun istri Allah maghfirlaha warhamha wafiha wafana. Takbir nuka opat Allahumma la tahrimna. Setelah takbir nuka opat Allahumma la tahrimna ajrahu wa la tabtina ba'dahu waghfir lana wa lahu wa li ikhwanil ladzina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Baru salam. Tah salam dirinya mah nyolatan mayit dikedahkeun kedah make wabaro. Contohna kieu Allahumma la tahrimna ajrahu wa la tabtina ba'dahu waghfir lana wa lahu wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Nyolatan mayit tah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.